Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simkuring sarang sapara kanca bade maparkeun proses ngadamelna kadaharan khas Sunda. Opak nyaeta kadaharan khas Sunda tina sanguketan anu dijanggelkeun. Saacan ditumbuk biasana sanguketan dimasak. Teras beas ketan ditumbuk dicampur ku parutan kalapa. Campuran bahan ieu kabentuk rasa sareng ukuran nurutkeun rasa. Adonan dibentuk teras dipoe dugi ka garing. Upami tak aya cahaya panon poe, pangantusan tiasa dilaksanakeun di kamar tertutup anu diasah ku baki aluminium anu dieusi areng sareng abu. Ieu nya eta opak anu geus dipoe tinggal nungguan disanggrai jeung ditambahkeun bumbu-bumbu nu lain. Saenggeus kabeh tahapan beres, opak jeung kadaharan nu lainna dibungkus tuluy dipajang di meja etalase. Opak terus hari kaki ada mana mah ada ya seperti sumpah ya jeblek ya nanti ayakan nah oke bahan-bahan kami produksi opak ada bahan-bahan anu terpilih nyata ketana sanes ketan subang tapi kada ketan orang nyerte disewu anu sebat ketan galimpo. Teh kalau yang karim botai ketan anu kualitasnya paling saya dikurang. Terus kumaha carana sangkan dia opak teh pajung di masyarakat? Paling dan ya buayana hoyong pajung di masyarakat. Oke, hoyong mempertahankannya gitu mempertahankan produksi naon gitu khas kampung. Tepat-tepat dia, maka bapak muka kangen nusanes seperti di nawa warung-warung nusanes anu nyanar gitu ada nanti di anu garu toko-toko gitu sering kan dia memori alhamdulillah saja di kalangan masyarakat di desa Bujungkuti dia biasa nyebar ke desa-desa nusanes jika tos di naon cililin atau di cililin dia anu biasa menyalakan barang-barang di bapaknya ada nusana semua biasa diingatkan ada di dokumen tuh jadi serumping gue tadi gitu alhamdulillah biasa naon gitu berkembang gitu saja binti diurang teh. Kitu wae video anu tiasa kusimkuring sareng sapara kanca paparkeun. Punten bilih aya kalepatan. Wassalamualaikum.